Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra wa'aroja ibadahu minad darajatid daniah ilad darajatil aliyah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu liniruyahu min ayatina innahu wasami'ul basir. Langkung tipayun simkuring ngahaturkeun nuhun ka ibu pangjajab acara anu parantos maparin waktos sareng kasempatan kanggo simkuring kanggo ngadugikeun ceramah kaagamaan anu dikaitkeun kana miemut diisrokeun sareng dimirajkeunana jungjunan urang sadayana nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ketua DKM di ieu masjid anu kusimkuring dipihormat, oke, Bapak Lurah hormat anu kusimkuring dipihormat, tokoh masyarakat, bapak-bapak, oke, ibu-ibu anu sami kusimkuring dipihormat. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, dina kesempatan ieu simkuring tiasa silaturahmi, tiasa patepung lawung, patepang wajah, pamprok jongok sareng wargi-wargi di kampung. Kampung leuwih naon eta? Oh, di kampung leuwih seeng. Kalayan harapan mudah-mudahan riungan urang ieu salamina aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para ibu, para bapak, ciri khas ti pasantren Sukahideung, bujeng-bujeng simkuring kuricakanana, pun guru oge upami diulem ceramah teh sakedik oge para ibu para bapak teu aya ngabojeg, teu aya, ah istuni ngaos we lurus gitu. Da upami hoyong anu ngabojeg mah cacara katakan seuri kedah Ustaz Jujun di Garut eta mah bung jigana artosna awis langkung ti 10 juta ya. Nah Sukahideung mah mangga ta ka Kakang Emuh urang Sukahideung. Kiai-kiaina teh tara aya nu ngabojeg tara. Istuni ngaos. Para ibu, para bapak, supados ieu riungan teh ageung barokahna, teras aya manfaatna kanggo kahirupan jaga di akhirat, mangga urang niatan dina manah masing-masing urang angkat ka dieu teh teu aya kajabi iwati sejak tolabul ilmi, teras eta tolabul ilmi teh sejak ngalaksanakeun salah sawios kewajiban ti Allah Subhanahu wa taala. Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kantos nguningakeun kieu. Hapuntennya simkuring mah kaamanan kupun guru cenamat upami ceramah kade ulah lemor. Uninga lemor ibu? Oh bentennya benten bahasa. Ulah ditalar. Kedah aya konsep bisi mana nyarita teh ka mana meni. Nya simkuring mah nyanak buku. Ya, supados teu ka mana meni. Janten upami aya mau ngamuk gajah meta teh uningakeun catetanana. Jantan puguh dalilna, puguh keteranganana. Daya ciri khas di pasantren Sukahideung. Para ibu, para bapak, dina salah sawios hadis
ieu hadis teh nguningakeun betapa ageungna pahala jalmi nu tolabul ilmi. Saur anjeuna manin taqola liyata'allama ilman. Kada ieu kada catet kada taruh ka sumgering nya. Gupiro lahu qobla an yathuwa. Sing sajalmi anu pundah pindah tempat ti kampung ieu ka kampung sanes ka majlis talim sanes, maka ku Allah dosana sateuacan anjeuna ngalengkahkeun sampeana parantos dihapunten ku Allah. Ya. Kantenan para ibu, para bapak, ieu mah tempatna tempat suci. Ari masjid teh saur Allah dina hadis qudsi, ari masjid teh eta teh cenah bumi kuring di alam dunya ieu. Inna buyuti fil ardi almasajidu. Sayaktosna ari imah-imah kami di muka bumi ieu teh nyaeta masjid-masjid. Tah mudah-mudahan ieu masjid teh bakal aya keberkahan kanggo urang sadayana margi dianggo sae. Tari simkuring nyambung ka Pak Ustad di dieu bahwa ieu bade ngabangun masjid di lantai 2 cenah. Para ibu, perkawis masjid mah hadisna luar biasa. Jalmi anu nyumbang, baik nyumbang emutan, nyumbang tanagi, nyumbang harta benda kanggo masjid, pahalana bakal surga. Man bana lillahi masjidan banallahu baitan fil jannah. Sing sajalmi nu ngabangun masjid, maka Allah bakal pangwangunkeun bumi jaga di sawarga. Ya. Tuh. Pahalana luar biasa. Upami saur Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah bakal mangbangunkeun bumi di sawarga. Cik eta jalmi bakal ka sawarga moal? Bakal. Kang naon dipangdamelkeun bumi di sawarga, ari jalmina teh ka sawarga. Hartosna kinayah eta teh bahasa kiasan, jalmi anu berkorban kanggo masjid, maka pahalana bakal lebet ka sawarga, oge di sawargana parantos dipaparin bumi ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan para ibu, para bapak dina salasewa sadis mah, sajalmi anu ngorbankeun hartana sok sanaos ngankur hiji bata, tapi lillahi ta'ala kanggo masjid, eta geus sami bakal dipangbangunkeun bumi di dalam surga. Tah mudah-mudahan para wargi sadayana tiasa ngarojong, tiasa ngadukung kana terlaksanana ieu bumi Allah anu luar biasa ageung barokahna. Para wargi, dina hiji waktos para sahabat sumping ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Geulieu ieu mah ameh kadorong getol ka masjidnya. Saur eta sahabat cenah Rasulullah da abdi mah bumi teh tebih ka masjid teh tebih capek. Na kumargi tebih, maka abdi teh rek ngamaksad ngical eta bumi. Waleran Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ulah dijual. Naon sababna? Sabab salengkah ti bumi anjeun bade ka masjid bakal nyebabkeun dihapus hiji kaonan. Kadua, diangkat derajat sae. Katiluna anjeuna bakal leres-leres kenging kabarakahan sawaktos anjeuna lebet ka masjid. Geuningan dina hadisna, lam yahtu khutwatan illa rufiya lahu biha darajatun wa tahuttu anhu biha khati'atun hatta yadhulal masjid. Teu patos-patos seseorang ngalengkahkeun sampeana kana masjid, iwalti bakal dihapus hiji kaawonan. Kadua, bakal diangkat satu derajat sae dugi ka ajeuna lebet ka masjid. Tayeuna wiskeun betapa
agengna pahala kanggo ka masjid. Tah kantenan upami urang ngabangun masjid mah kantenan. Luar biasa jaminan ti Allah nyata bakal lebet ka sawarga, oge di sawargana bakal kenging bumi ti Allah subhanahu wa ta'ala. Para ibu, para bapak, urang sadayana da ieu teh pakintan kikian teh aya biaya na aya bahrutengna ieu teh henteu ciatah nya. Tah panginten para ibu, para bapak, hadirin sadayana nyelenggarakeun aya acara teh aya bahrutengna, panginten pangna rela ngorbankeun tanagi, emutan sareng harta benda, mangga Pak. Iya teh panginten tina ayana dina manah urang cinta ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Janten ngebrehkeun rasa cinta ka Kangjeng Rasul teh diantawisna kumi emut peristiwa-peristiwa anu parantos dalaman kumantenna nya diantawisna peristiwa diisrokeun sareng dimirajkeun Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Palawargi dina salah satu hadis, di saat Anas bin Malik, ari Anas bin Malik teh para ibu para bapak salah sawio sahabat nu paling caket ka Rasulullah, sehingga kamana wae Rasul angkat pasti Anas bin Malik ngiring, sehingga tina barokah anjeuna sering angkat-angkatan sareng Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam seueur pisan hadis anu diriwayatkeun ku Anas bin Malik. Di antawisna hadis ieu, dina hiji waktos Anas bin Malik teh nuju ngariung di bumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba aya urang kampung Baulisung ceuk paripaosna, urang Arabi tebih ka Madinah. Sumping bertamu ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baranggek teh buan urang kampung teu aya basa-basi heula langsung geus naroskeun sesuatu. Saur eta urang kampung, ya Rasulullah mata saah. Cenah Rasulullah ari kiamat teh iraha geurna? Ya, Rasul henteu ngarespon, henteu naonnya teu ngaladenan kana pertarosan eta seorang sahabat. Malah mah Rasul kalah marik naros. Saur Kangjeng Rasul, wa mada adadtalaha? Kecena naon nu geus disiapkeun ku anjeun pikeun menghadapi kiamat? Make tatanya iraha kiamat? Saur eta orang Arabi, saur orang Arab kampung, la syai'a. Abli macana Rasul tegaduh persiapan naon? Illa anni uhibbullaha wa rasulahu. Iwati sim kuring mah cinta ka Allah sareng cinta ka salira. Saur Kangjeng Rasul, upami anjeun leres cinta ka Allah, cinta ka kaula, saur anjeuna anta ma'aman ahbabta yaumal kiamah. Anjeun jaga di akhirat bakal babarengan sareng jalmi nu dipika cinta ku anjeun. Tek naros cik eta ibu bapak orang Arabi nu tadi naroskeun cintana ka saha? Ka Rasul. Saur Kangjeng Rasul, anjeun jaga di akhirat bakal sasarengan jeung jalmi nu dipika cinta ku anjeun. Berarti eta sahabat jaga di akhiratna bakal di sawarga, oge di sawargana bakal bertetangga sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tatina tina gunung catur ieu antawis sahabat badui sareng Kangjeng Rasul, nawiskeun betapa agengna pahala cinta ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ngupingkeun kana obrolan eta sahabat. Dugi ka anjeuna nyangem kieu. Sabada nguping, Rasul anta ma'aman ahbabta yaumal kiamah. Saur Anas bin Malik,
ma farihna parohana bikaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam anta ma'aman ahbabta yaumal qiyamah li'anni uhibbu rasulallah wa Aba Bakrin wa Umar wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum wa ilam akmal misla akmalihim. Kartus ente entenya orang terjemahkan saur Anas bin Malik kuring karek ayeuna karek detik ayeuna mangih kabungah anu luar biasa. Sabada sim kuring nguping dauhan Rasul anjeun bakal babarengan sareng jalma nu lipi kacinta ku anjeun jaga dina poe kiamah. Tak kuring teh cinta ka Rasulullah, cinta ka Abu Bakar, cinta ka Umar. Sim kuring ngaharep ka Allah tiasa sasarengan sareng aranjeunna ku modal cinta ka aranjeunnana. Sok sanaos amal sim kuring teu sapertos amal aranjeunnana. Pira ke orang tegabitanya tak upami orang kabita hoyong tatangian sarang kangjeng Rasul sok orang sing cinta ka Rasul ya. Mung palawargi kena Islam miratnya banyaknya orang tipenggerih lahnya dayake ngarah kadinya cinta ka Rasul benten cinta seorang suami kanu janten istri cinta seorang bebene kanu janten bebene benten. Kan istilah pamuda mah ari cinta ka kabogo mah ngadeukeutan laranganana ngajohan parentahna. Ari cinta ka Allah mah ngadeukeutan parentahna ngajohan laranganana. Tah sapertos kitu. Cinta ka Kangjeng Rasul anu hakiki numutkeun sadaya para ulama nyaeta mutaba'atur Rasul, nuturkeun jejak langkah Rasul. Dina ungkapan sanes takdimu sunnatihi min sunnani goiri minal makhluk mayunkeun sunnah-sunnah Rasul tibatan sunnah-sunnah nu selain Rasul di kalangan makhluk. Upami ayah hadis kieu tapi cek ulama-ulama urang anu kieu canak saha hadis Rasul. Naon margina arik dauhan Rasul mah mustahil bohong. Ya, mustahil bohong. Teta teh cinta ka Kangjeng Rasul. Nya di antawisna palawargi cinta ka Kangjeng Rasul teh kunyeurkeun ngaos shalawat. Ya. Sim kuring nyatet dina hiji kitab numawi teu sempet dilebetkeun ka dieu nya dicatet ku sim kuring. Urang ngahikayatkeun hiji kisah seorang sahabat ngimpen penak sareng Rasulullah. Eta sahabat teh para ibu para bapak di antawis sahabat anu ngedul ngaos shalawat ka Kangjeng Rasul. Dina kitabna wa hukiya anna rajulan kana gopilan anis sholati ala sayidina Muhammadin. Maro'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam. Walam yal tapitu walam yal tapit ilaihi. Kieu mun diterjemahkeun mah dihikayatkeun aya seorang pameget eta seorang pameget teh hilap tara ngaos shalawat ka Kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teras dina hiji wengi eta sahabat nu tara ngaos shalawat teh ngimpen penak sareng Kangjeng Rasul. Tapi cenah anehna eta Rasul walam yal tapit ilaihi. Waalaikumsalam. Mangga. Mangga. Nah, lirang. Ngan anehna cenah eta Kangjeng Rasul teu ngaleret sareret-reret acan ka sim kuring. Ya. Pakola teras naros eta si sahabat nu tara ngaos shalawat teh saur eta sahabat ya Rasulullah a anta alayya godbanu kesna Rasul mane kot teu ngareret sareret-reret acan ka sim kuring nah salira teh wera bendu ka sim kuring
cek eta sahabat. Mangga tu para ibu, para bapak, orang cinta ka Rasul, penak manikot dengaranet kan nyeri hate. Ya. Ieu mah ku Rasul. Saterasna kola Kangjeng Rasul ngawal la kuring teu keuheul ka anjeun, kuring teu ame ka anjeun. Saterasna eta pamegetnas deui palima latan duru ilaya. Atuh Kangjeng Rasul upami salira teu ame ka sim kuring, kunaon salira teu ningali sim kuring, mani acuh kunaon? Saur Kangjeng Rasul, li'ani la'aripuka. Naudzubillah. Pangna kuring teu ngareret ka anjeun sabab kuring teu kenal ka anjeun. Naudzubillah nya. Teu dikenal ku Rasul. Pakola teras nyarios Rasul kaipa ta'ripuni wana si pamaget. Kaipa la ta'ripuni wana rajulun li ummatika. Kayak cenah Kangjeng Rasul moal ka hartos ku abdi kumaha rek nah teu kenal ka abdi salira teh padahal abdi teh umat salira nguhun ya manya teh Rasul abdi teh umat salira tapi kunaon ka Rasul teu kenal ka abdi padahal saur salira cenah Rasul anjeun teh leuwih kenal ka umatna tibatan seorang ibu kanu janten putrana. Hartosna naon para ibu? Kenal kene Rasul ka umatna daripada seorang orang tua kalau janten putra na eta nawiskeun ti lebak kating caket-caketna Kangjeng Rasul ka umatna eujeung ti lebak kating nyaahnyana Kangjeng Rasul ka umatna. Tapi wangkit hari tamah nah cenah Rasul manya Rasul teh kenal ka abdi kan saur salira nya Rasul teh bakal leuwih kenal ka umatna tibatan seorang orang tua kanu janten putrana tapi salira acuh ka abdi naon margina saterasna konya sabada kitu saur eta Rasul walakin innaka latadkuruni bisolat. Pangna kuring teu kenal ka anjeun teh sabab anjeun tara inget ka kuring kumaca solawat. Ya. Sedengkeun cenah wa inna ma'rifati bi ummati bi qadri salatihim alayya. Sabab cenah kenalna kuring ka umat kuring teh gumantung seueur sarengteuna ngaos solawat ka kuring. Da anjeun mah tara maca solawat eta kuring teu kenal. Atuh sabada kitu mah eta si sahabat teh gugah teras dina manana wa aujaba nafsahu bikiro ati salat fi kulli yaumin mi'ata marrah. Anjeuna sabada gugah langsung ngawajibkeun kana dirina pikeun getol maca salawat dina tiap dinten teh 100 kali. Nah sabada kitu ngimpen deui ya penak sareng Rasul eta mah samulina tebih keneh Rasul tos ngagupay ka sim kuring digabruk tah ayeuna mah anjeun teh leukeut ka kuring sabab anjeun getol maca selawat tah para ibu panginten upami urang hoyong dipicinta ku Kangjeng Rasul urang teu kenging bosen nyeurkeun ngaos selawat. Sim kuring badai nguningakeun salah sawios hadis man sholla alayya hina yusbihu asron wa hina yumsi asron adrokathu safaati yaumal kiamah. Sing sajalmi nu ngaos sholawat ka sim kuring enying-enying 10 kali pasoson teng 10 kali maka eta si jalmi nu getol maca selawat 10-10 eta bakal kenging sapati kaula saur Kangjeng Rasul. Para ibu diantawis sapaat Kangjeng Rasul diantawisna payas pau pi ahlil jannah an yadkhulul jannah annahum qadistahaku dukhulal jannah la yu'duna lahum bidukhuliha illa ba'da safaatihi sallallahu alaihi wasallam. Kaiji sapaat Kangjeng Rasul teh
ieu jalmi teh tos berhak kedah ka sawarga. Ngan lebet ka sawarga na ngantos heula syafaat ti Kangjeng Rasul. Neme Rasul nyapatan eta jalmi nu padahal tos berhak lebet ka sawarga, neme tiasa lebet ka sawarga sabada kenging syafaat Kangjeng Rasul. Kadua, payas paupi man istahakon naro an la yadhuluha an la yadhulaha. Kadua mah cenah seseorang berhak pikeun jali ahli neraka. Si A teh pinarakaeun mung kenging sapat akhirna teu cios lebet kana neraka. Katilu, payas paupi man dakholaha an yukhrijaha minha. Katilu mah eta jalma teh tos dina neraka. Teras kenging sapat Kangjeng Rasul, maka eta jalmi teh dikaluarkeun tina neraka ku barkah sapat Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah kumargi sakitu palawargi diantawis bentuk rasa cinta urang ka Kangjeng Rasul teh anu paling babari mah nyeurkeun ngaos shalawat. Bahkan dina hadis nu sanes mah man shalla alayya mi'ata marroh pi yaumil jumu'ah wa lailatil jumu'ah qadallahu lahu mi'ata hajatin. Jalmi nu ngaos shalawat ka kami malam Jumat sareng dinten Jumat 100 kali, maka Allah bakal nyumponan 100 kaperyogian urang. Ya. Ngan peda nu 100 teh sab'ina min khawaijil akhirah wasab'ina wasalasina min khawaijid dunya. Nu 100 dibagi 2. 70 kanggo kepentingan jaga di akhirat diantisna syafaat. 35 kanggo kepentingan orang di dunia. Yeun awiskeun kana ageungna pahala ngaos shalawat ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Palawargi perkawis Isra Mi'raj sim kuring bari ngahaleangkeun mung bilih suantana rebe kapunten. Ieu kenging ngarang pun guru anu bersumber tina surat Al-Isra ayat kahiji sareng hadis tentang Isra Mi'raj. Diringkes ku anyar diterjemahkeun bari dilagukeun. Tami tunuhnya urang lagukeun. Kita setengah opat eta kumaha eta? Oh, paingan. Oh, paingan ti tadi teh bau bangke teh nya. Kieu laguna teh? Mung bilih sim kuring awon suantana punten nya. Maha suci numiangkeun ka hambana dina peuting jumplang jempling lalugina. Tah kangmu apaleun yeuh nya? Di Masjidil Haram nu aya di Mekah, ka Masjidil Aqsa anu loba berkah, sina ninggal dalil-dalil ayat-ayat kajadian-kajadian nu berhikmat, anu pinuh piconton pikeun umat, gambaran jalma nu taat nu maksiat. Duh tungtungna teteh-teteh sadayananya, aduh luar biasanya. Harita teh bulan Rajab bulan ama, tanggalna teh tanggal 7 likur cena, Nabi nuju ebog raos genah-genah, di Masjidil Haram caket pisan Ka'bah. Ya mah digancangkeun sakitanya, upami diancangkeun walaminya. Kurunyung teh Jibril sumping rek nyucian, patuangan dibelek tuluy dilaan, kokotorna salajengna dieusian, ku hikmatku ilmu sareng kaimanan, tuluy ditunggangkeun kana tutunggangan, anu cepet kilat teu aya tandingan,
biur majeng angkat Jibril nu nyarengan ngalangkungan gunung-gunung jeng daratan sajajalan serpisan titinggalan kaanehan anu nambih kayakinan pikeun umat Islam ngajadi gambaran paya cepat lempeng tebaleleran sakali katingali aya jalma dipekprekan huluna kot dempak tapi model pisan lamun geus dempak teh bule deui kontan pekprek deui dempak deui teterusan saur Jibril eta anu abot huluna lamun rek salat teh sok hese hudangna nah gitu nya. Jadi jalmi anu rek-rekan ah kewek karek adan dipotokopi. Tos adan teh kewek tos komat tah eta teh jaga na sok sanaos netepan mah netepan tapi mastakana bakal diprek-prekan gendepe remuk jejeritan bulu deui teras ya eta diantawis pepenakan Kangjeng Rasul sallallahu salam sawangkit Isra Mi'raj. Para ibu para bapak nu penting nama saur Pak Ustad tadi ulah langkung ti asarnya insyaallah moal blasim kuringna ge capek ya. Dina sasi Rajab ieu palawargi kanggo umat Islam aya hiji peristiwa anu sangat luar biasa pentingna. Nyaeta peristiwa diisrokeun sareng dimirajkeunana jungjuan urang sadaya. Bahkan dina sasi Rajab ieu pisan hari jadina ibadah salat kanggo umat Islam. Palawargi urang sebagai mukmin hukumna wajib iman kana ayana peristiwa Isra sareng Mi'raj. Dina sulam upami urang teu percanten maka urang murtad patekada. Naon margi napangna diwajibkeun ku agama urang iman kana Isra sareng Mi'raj? Margi Isra dalilna sarroha bihil Qur'an ditegaskeun ku Al-Qur'an. Nyata lidaos ku tadi ibu qariah tadi diaoskeun subhanalladzi asra. Ya. Teras Mi'raj mah ku Al-Qur'an teu ditegaskeun. Mung diisaratan. Dina Qur'an surat An-Najmu ayat 13 sareng 14 mun teu lepat nya walaqad ra'ahu najlatan ukhra inda sidrotil muntaha. Sungguh Kangjeng Nabi teh ningali Jibril bentuk aslina dina kadua kalina di saat di sidrotil muntaha. Yang ngisarahan bahwa Kangjeng Nabi teh diisrokeun sareng dimirajkeun ku Gusti Allah direncangan ku malaikat Jibril. Para ibu dina hadis anu katampi ti Ibnu Mas'ud ari Jibril teh garu jangjang genep ratus ribu jangjang. Hiji jangjangna upami anjeun ngepakeun jangjangna atos wetan kid wetan kulon teh pinuh ku hiji jangjangna. Ya. Teta nawiskeun bahwa Mi'raj teh diisarahan ku Al-Qur'an. Mi'raj mah para ibu para bapak ditegaskeunana ku hadis. Memeh kadenya Pak Ustad kuis teh urang keur sakedik-sakediknya ayeuna nya. Tah, siap lah. Ameh ieu, ameh sing muring teu capek teuing. Aya selingan kan kitu nya. Etang-etang iklan ieu. Nah, oh, coy, pertarosanna amplopna tos siap ti Pak Ustad tuh. Mangga. Pertarosanna tawa ngacung heula. Ah, pertarosanna mah nya, pertarosan heula we lah. Tadi sim kuring ngobrolkeun salah seorang sahabat nu caket sareng Kangjeng Rasul. Ya, tos ibu itu tuh. Sanamina ibu.
Anas bin Malik. Ka leres leres leres. Ini kahiji katiru, palingan itu kahiji kedua katiru. Oh. Oh, ieu mah kadua. Mohon. Engke nu kahiji na mah nu benten. Oh, mohon. Nu kadua ieu nu kaduanya, nu kadua. Tos. Urang teraskeun, engke nu kahiji na engke di tengah-tengah deui nya. Alhamdulillah. Saya ya aya kreatif kieu saya janten malunutannya. Kantenan upami amplopna dibuka teh ageung wah kieu bakal pahoyong-hoyong nya. Satrasna mi'raj ditegaskeunana ku hadis Bukhari Muslim. Atos namung hijeula. Hijeula. Ke sim geureng tos rada capek nembe aya pertarosan deui nya. Tos. Jadi hadis mi'raj mah ditegaskeunana ku hadis. Dina kitab Muhtarul Ahadis panjang luar biasa diriwayatkeun ku Imam Bukhari sareng Muslim. Satrasna para ibu anu melatar belakangi Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam diisrokeun dimirajkeun teh nyaeta dina wangkit di kantun pupus kunu janten bojo tercinta. Nah, nyaeta saha? Siti Khadijah. Sasa Siti Harita di kantun pupus kup nujanten pamana nyata sa Abu Thalib neme sasa sih Kangjeng Rasul nuju berduka cita kene paman tercinta sami ngantunkeun anjeun para ibu para bapa dua tokoh ieu baik Siti Khadijah atrapi Abu Thalib ieu teh sangat berperan dina mamajengkeun dakwah Islamiyah Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ruang lingkup Abu Jahal sareng kawan-kawan teu tiasa bebas ngagunasita Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam margi pamengku Abu Thalib sareng Siti Khadijah. Memang Abu Thalib sareng Siti Khadijah eta bangsawan Quraisy. Ari wangkit harita anu paling jago teh bangsa teh kabilah Quraisy. Numawi wargi-wargi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat Abu Thalib sareng Siti Khadijah jumeneng kana mah teu wantunna naon. Ngangkul ngap-ngapan di nadada teu wantun gok mah teu wantun. Janten atuh dua tokoh ieu teh dua tokoh anu sangat berjasa ka Kangjeng Nabi di saat anjeunna memperjuangkan agama Allah. Tah sabada anjeunna kitu nya seolah-olah Kangjeng Nabi teh dihibur ku Allah, distadituurkeun ku Allah sina naon sina piknik tapi perjalananna perjalanan ilmiah. Nyata Isra Mi'raj teh. Saur sadaya ulama sepakat terjadina Isra Mi'raj teh ieu teh salasna beda pendapat aya nu kaping 27 Jumadil Awal, 28 Ramadan, mung anu pangmasyhurna saur sadaya ulama nyata pasna dina kaping 27 Rajab. Diisrokeun sareng dimirajkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teteh palawargi pangna kaping 27 teh ieu teh isyarat bahwa dina setiap kaping 27 teh alam dunya teh keur poek naon? Poek bulan. Kan caang bulan mah caang bulan 14 ceuk paripaosna. Ieu mah kaping 27 mah bulan teh henteu menampakkan dirina henteu poek ka alam dunya teh. Teteh ngisarahan bahwa di saat diisrokeun sareng dimirajkeun Kanjeng Rasul teh dina kaayaan orang Quraisy nuju dina kegelapan kajahiliahan. Ari jahiliyah teh para ibu sanes bodo tina budaya, sanes bodo tina keilmuan, tapi jahiliyah teh sistem kahirupan masyarakat anu salamina dikendalikeun ku kahoyong hawa nafsu.
sehingga wangkit hari tama nu berlaku teh sanes keadilan tapi hukum rimba. Nah, siapa yang kuat dia yang akan berkuasa. Ari budaya mah luar biasa tos majeng, ilmu mah luar biasa. Dugi ka Abu Jahal oge nami asli nama Abul Hakam, seorang moderator. Manya moderator tebuka ilmunya ngan kumargi plecan disebutnya Abu Jahal. Sehingga ayat syair kieu man layandapiun malam man layandapiun nafsahu halaka. Man layad man lam yad limi man lam yad limin nasa yudlam. Ayat syair kitu. Hartosna geura. Dina waktu sarita keur ngagambarkeun kacauna bangsa Quraisy di zaman jahiliyah, nepi ka aya penyair kieu sing sajalma nu teu bisa mempertahankeun dirina pasti bakal hancur. Kadua, sajalma nu teu berbuat dolim ka batur bakal didolim ku batur. Kan tibalik ya. Di urang mah justru jalma soleh, jalma bager bakal loba nepi ka resep. Di zaman jahiliyah mah samulikna jalma nu soleh teh bakal dibunuh. Ieu ngagambarkeun kakacauan di zaman jahiliyah. Tah peristiwa Isra Mi'raj teh di saat orang jahiliyah nunjuk kegelapan di alam kajahiliahan. Ciri khasna jahiliyah teh kanal arabu qoblal islam musyrikina wa ya'budunal asnam. Kaiji budaya di zaman jahiliyah teh nyata mensekutukan Allah sareng menyembah berhala. Dugi ka berhala di Makkah, di Ka'bah berjumlah 360 berhala. Eta nu 360 teh sesuai sareng kabilah masing-masing. Satu kabilah gaduh satu Tuhan. Kabayangkeun seueurna. Anu lucu para ibu, upami maneh narek nyembah teras ngadamel heula berhala leuheung tina batu tina kailung imah ngadamel tina roti ya beres disembah manehna lapar eta Tuhan tina naon di emam. Eta lucu kan luar biasa. Eta tetos kitu biasana. Kalua wakanu yaktuluna auladahum khaupan anilju wal fakri. Kadua kebiasaan orang Kures atnapi orang jahiliyah osok ngabunuh putra putrina kusabab sieun pakir sieun miskin. Mun boba budak berarti penghasilan urang teh bakal ku budak dipaehan. Ya. Kan urang mah sarajan merejel tunjah diurus ya urang mah. Nah sababna yakin dina Islam mah setiap anak gaduh rezeki nati Allah. Katilu wayud pinuna banatihim wahunna hayatun khaupan anil ari osok ngaruang kerepes putri sabab wiwirang lamun ngalahirkan istri. Ya termasuk kalaman ku Sayyidina Umar ya, istrinya pada ngalahirkan Sayyidina Umar melangsung kalubung dan ka pembantuna engke lamun lahir bejaan kuri. Nya diwartosan ternyata putri lahirna teh langsung diwartosan geuneuk ieu teh lir ibarat beusi meunang ngahurung. Begitu sumping ka bumina dicanak eta bayi perempuan teh langsung durang krepes. Eta teh budaya kitu teh. Eujeung moal aya ha moal nya. Moal nu ngageunggeureuhkeun moal. Tatos budaya kitu tos lumrah. Mangga lamun diurang sapatos kitu kumaha nasib urang. Ya. Satrasna wa kanu mutanafirina yuharibu ba'duhum ba'don li auhal asbab. Katiluna mah bertengkaran peperangan kusabab nu teu pira terjadi pertumpahan darah. Eta budaya ya menyembah berhala nu paling puncak lama budaya jahiliyah teu tiasa mengendalikeun kahoyong hawa nafsu terus ngaberung. Eta budaya jahiliyah. Sehingga ketika Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam
ngadugikeun dakwah Islamiyah hampir 80% penduduk Makkah khususna bangsa Quraisy teu nampi. Naon margina? Margi ajaran nu dicenah ku Kangjeng Nabi sangat bertolak belakang sareng budaya orang jahiliyah. Numawi nya prinsip nama dakwah Kangjeng Rasul di tempat kelahiran anjeunna nyalira teu berhasil teu sukses. Da geuning pamana Abu Lahab luar biasa eta ngaganggona teh. Ya, padahal paman anjeunna. Duya ku Allah diabadikeun tabbat yada Abi Lahab wa tab ma agnasab saya slanaron. Ya, bakal lebet karena neraka diabadikeun. Para bapak, para ibu, ia peristiwa Isra Mi'raj sama sekali teu aya kaitanana sareng akal teu aya. Ya. Margi dina hartos akal manusia moal aya nu dugi kana anehna sareng luar biasa na Isra sareng Mi'rajna Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pangga atuh para margi dina jarak sawengi menempuh perjalanan anu tebihna luar biasa. Ya. Bari anjeunna melewati 7 langit. Ya. 7 langit kalau musik bahasa barudak sakola mah 7 tata surya. Ari satata surya teh para ibu hiji matahari, puluhan planet, miliaran bintang. Tah nu kurang disalikan eta itu 1 tata surya. Nu sapertos kieu teh aya deui kaluhur teh genep deui. Ya. Saur orang NASA jarak ti bumi ka bulan teh 384.400 km. Upami ti bumi ka matahari jarakna 150 juta kilometer. Cek orang NASA Amerika. Percanten teu? Percanten lah bisa dipiwarang ngukur kusim gurinya. Upami teu percanten mangga we ukurnya kunyalira. Ieu mah cek orang NASA. Mangga bayangkeun 1 langit oge teu acan dugi ka langitna, dugi ka mataharina tos 150 juta kilometer. Ieu mah 7 langit. Numawi jelas otak manusia masing cerdas, masing jenius, kumaha ge moal kahartosan menempuh perjalanan jutaan kilometer ditempuh ku 1 hari 1 malam. Numawi nu berperan di dieu sanes akal, sanes otak, tapi iman. Ya. Ku iman mah sesulit apapun sateu kahartos naon wae ku iman mah atos kedah eleh. Janten atuh ti dieu tiasa kurang dipahami bahwa dina masalah agama mah akal, adat istiadat, rarasaan teu tiasa nangtoskeun sae sareng awona, haram sareng halal teu tiasa. Tapi nu nangtoskeun mah dalil. Lumawi saur para ulama al aqlu la madkhala fil ijab wa tahrim wa tahsin wa takbih. Akal teu tiasa nangtoskeun kana wajib kana haram sae atawa teu sae dina masalah agama teu tiasa. Anu tiasa nangtoskeun sae sareng awon dina masalah agama mah ngangkur dalil Al-Qur'an, sunnah sareng kaol para ulama. Urang contohan uninga ka Sayidina Umar para ibu. Teu si muring mah teu. Nya, teu uninga. Mung wartos we aya salah seorang sahabat. Para ibu, para bapak, saur Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayidina Umar teh orang ketiga. Abdulul Ummah ba'da nabiyihi Abu Bakrin wa Umar. Pangsaena umat Kangjeng Nabi teh kaiji Abu Bakar, kadua Sayidina Umar. Tah Sayidina Umar dina waktos anjeuna bade ngecup Hajar Aswad. Da geuningnya ngecup Hajar Aswad, alah eta kesang bobolokot. Ngan eta tah ieuna pas bade kana Hajar Aswad aya temok kitu tah. Nya dina Ka'bah tidak napingan aya temok rada nyerong.
Atau mau naiknya sardot deh, sardot dehnya. Sesana luar biasa. Sayyidah Umar, orang ketiga satos Kanjeng Rasul, ketika anjeuna bade ngecup Hajar Aswad, anjeuna manahna sareng otakna mah teu ngartoseun. Naon mah kerun si Umar eta Hajar batu hideung? Teu ngartoseun. Ngan kumargi anjeuna ningal Kanjeng Rasul sok nyuman Hajar Aswad rek kahartos bade teu kahartos, kumanah anjeuna? Anjeuna nurutan nyium Hajar Aswad. Saur anjeuna, inni la'alamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa'u. Laula anni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Janten bade ngecup teh di parancahan heula. Cenah batu hideung. Anjeun teh ngan kur batu hideung kuring ge yakin. Sama sekali tina anjeun teh teu aya manfaat, teu aya madarat ka kuring. Upami kuring baheula nuju sasarengan sareng Kanjeng Rasul, teu pernah Kanjeng Rasul nyiuman anjeun cadu, kuring ayeuna moal matak nyium anjeun. Ngan kumari Kanjeng Rasul nyiuman anjeun, kuring tanpa berpikir dua kali langsung kuring nyiuman anjeun. Itulah agama. Wah, budaya di dieu kieu-kieu mangga akurkeun jeung dalil. Upami aya dalilna mangga teraskeun. Upami teu aya dalilna kantunkeun. Itulah agama. Nu mawe sareng Allah, wa ma atakumur rasul fahudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Naon wae nu disimpuingkeun ku rasul mangga canak. Naon wae nu dilarang ku rasul kantunkeun. Itulah agama. Janten upami agama ditangtoskeun sae sareng awal teh ku akal, ku adat, ku praosan atuh bakal kacau agama teh. Sok saha anu teu raos upami urang selingkuh ya jeung seseorang kan ceuk rasan menaon raos tapi ku saur agama kumaha teu sae. Janten upami ngukur agama ku rasaan, ku akal, ku adat hancur dunia teh hancur. Numawi aya patokan agama mah dasarna dalil. Pertama Al-Qur'an, kadua sunnah Kangjeng Nabi, katilu kias nya, satrasna kaol-kaol para ulama. Janten urang sadayana teu kenging wawantunanan ngalakukeun amal naon wae upami teu tacan terang dalil teu kenging. Sabab man amila bila ilmin amaluhu mardudatun latuk balu. Jalma nu beramal tanpa ilmu maka amalna moal ditampi alias bakal ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Kadua teh ieu pertarusan nomor 2 nya, nomor 3 nya. Ya, siap nomor 3. Atuh sing beuring ngaleut heula ya. Ah, pokona mah memeh asar ya, insyaallah. Pertarosan katilu saha diantawis keluarga Rasul anu paling berperan jeung ber si ibu ya Abu Thalib Siti Khadijah. Abu Thalib sareng Siti Khadijah. Alhamdulillah. Mangalahnya. Satrasna tadi teh agama mah kumaha dalil. Naon margina? Margi dina Al-Qur'an sareng dina hadis parantos lengkap. Naon-naon ge aya. Saur Allah, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum nikmati wa raditu lakumul islama dina. Ah, ieu mah alus peserta teh ya. Ustaz saya ya. Jadi nyambungnya ngaoskeun Quran nyarambung alhamdulillah. Berarti ya kepengurusan ieu saya jeung para ibuna leres-leres merhatoskeun. Daripada seueur peserta bari nurutan sapalima mending keneh kieu sakedik. Wios da ka kupingeun ti luar geunya para ibuna ka kuping, tuh ka kuping. Jadi nu penting para ibu sanes seueur peserta tapi sakedik patri
oge leres-leres hoyong kenging ilmu. Ya tos buktos kawaler. Pertarusan jenguling kawalaler. Memang eta anu kelas 2 jeung kelas 3 nya. Kelas 1 nama kelas tos bari terakhir, tos beda asar kelas 1 namanya. Insyaallah. Tos para ibu, pangna urang dina ngalaksanakeun amal teh kedah aya dalilna, sabab saur Allah Subhanahu wa taala dina poe ieu kami parantos nyampurnakeun agama anjeun. Sateasan lungsur eta ayat Kangjeng Rasul teu damangan. Teras teu damang dugi ka akhirna anjeunna pupus. Mung sateasana waktos di Arafah, waktos haji wada lungsur ayat ieu. Al yauma akmaltu lakum. Sabada lungsur ayat ieu didugikeun ku Kangjeng Rasul ka para sahabat nu aya di Arafah, sadaya sahabat suka bunga. Margi dina emutanana upami Islam tos sampurna, berarti ti ayeuna kaharep mah moal aya kewajiban, moal aya larangan. Jadi geus sakieu Islam. Tangkur hiji an nyegruk nangis. Anjeunna mah nyegruk nangis. Saur Sayyidina Umar teh Abu Bakar kunaon anjeun make nangis. Sementara batur mah suka bunga sabab Islam tos sampurna, saur Abu Bakar pangna kuring nangis. Upami saur Allah agama anjeun teh tos sampurna, berarti jungjunan urang teh moalami deui bakal dipunut ku rahayu mulang ka asal mulih ka asal. Atuh neme sadaya sahabat di Arafah neme sadar, akhirna banjir air mata saaropa sabada kuping penjelasan ti Abu Bakar. Ya, laras telami nya duka bubulanan Rasulullah sakit-sakitan, akhirna dugi ka pupusna Rasulullah. Kapala wargi berdasarkan ayat anu neme dina dinten ieu nya tadi Aropa, kaula tos nyampurnakeun agama anjeun. Nah kumari parantos ditegaskan ku Allah agama Islam teh tiwangkit harita tes tos sampurna, urang sebagai pemelukna kedah lapang dada kanggo nampi sareng ngalaksanakeun tuntunan agama Islam, teu kenging wantun ngirangan atrapi nambihan kana ajaran agama Islam. Lamun ngirangan sareng nambihan berarti urang nyanyahwanan Allah, berarti nganggap kirang ka Allah upami urang namihan. Ya, nganggap langkung ka Allah upami urang ngirangan. Jantan sikap anu terbaik kang urang sebagai hamba nu beriman, tampi kalayan lapang dada bahwa Islam teh parantos sampurna, jantan urang teu peryogi namihan sareng ngirangan karena ajaran agama Islam. Tos lengkap moal kaamalkeun sadayana. Nu penting amal urang teh kedah aya dalil. Syekh Pudel bin Iyad, seorang ulama besar, anu padahal para ibu, Syekh Pudel bin Iyad teh kapungkur nama seorang begal, seorang rampok. Ya. Ngan kumargi kangih hidayah ti Allah, eta Pudel bin Iyad teh janten ulama besar. Sehingga ku ulama-ulama Syafi'iyah khususna dina berbagai kitab karangan para ulama Syafi'iyah diantawis catatan ajina sok disararat diantawisna, ida kanal amalu kholison walam yakun sawaban lam yukbal, wa ida kana sawaban walam yakun kholison lam yukbal, hatta yakuna kholison sawaban al kholisu an yakuna lillahi wahdah wasawab an yakuna alal kitab wasunnah. Ta ungkapan Syekh Pudel bin Iyad teh dimuat ku ulama-ulama Syafi'iyah dina berbagai kitab. Karosna kieu, upami urang beramal, teras beramal teh lillah karena Allah, tapi henteu sawab, maka amalna moal ditampi. Urang beramal sawab amalna teh leres tapi teu ikhlas,
eta ge moal ditampi. Neme amal urang bakal ditampi upami parantos kholison sawaban, tos ikhlas oge sawab. Naon ari ikhlas? Al kholisu an yakuna lillahi wahdah. Ari ikhlas teh amal urang semata-mata karena Allah wungkul. Wasawab, ari sawab leres an yakuna alal kitabi wasunnah. Amal urang teh kedah sesuai sareng Al-Qur'an sareng sunnah. Neme amal urang bakal ditampi ku Allah. Yah ikhlas, yah sawab. Dan kan disimpulkan ku para ulama tina ungkapan Fudail bin Iyad bahwa syarat amal ame ditampi ku Allah aya dua. Kahiji ikhlas, kadua amal urang aya dalilna baik tina Al-Qur'an atalapi tina sunnah atalapi tina kaul para ulama. Neme amal urang bakal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Jam 3 kirangnya. Satrasna para ibu para bapak, urang sadayana parantos ulinga bahwa misi utami Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrokeun dimirajkeun ku Allah teh misi utamana bade dipaparin kawajiban ti Allah nyaeta ibadah salat. Jantan pangintan dina sasih Rajab teh ngarupikeun hari jadina ibadah salat. Kumargi sakitu Allah negaskeun dina Al-Qur'an ari amal sanes mah teu aya secara khusus kedah diperhatoskeun ku manusia teu aya. Tapi palebah salat mah Allah langsung berfirman hafidhu alas sholawati was sholatil wusto. Ada apalnya, alhamdulillahnya mau teu sia-sia ya Pak Ustaz itu nya. Aranjeun kedah ngajaga karena sholat-sholat nyaeta sholat anu lima waktos. Tau pemi orang leres ya, cinta ka Kangjeng Rasul, cinta karena agama, pesan Allah ya kurang laksanakeun ngajagi naon sholat. Sim kuring muka tafsir sawi dina hasiah tafsir sawi nu dimaksad hafidu ala sholawati teh nyaeta cenah bi ada iha fi auqatiha ma'astikmali surutiha wasuna wa arkaniha wasunaniha. Maksadna jaga sholat teh nyaeta laksanakeun sholat nu lima waktos teh dina waktosna, tepat dina waktosna. Bari syaratna rukunna pasunahan-pasunahan laksanakeun sing sampurna, eta namina ngajagi sholat. Janten ibadah sholat urang teh ulah asal-asalan ulah. Ya. Syaratna peratoskeun, rukunna peratoskeun, pasunatna peratoskeun. Tah upami urang tos kitu, insyaallah urang parantos ngajaga sholat. Palawargi, urang sebagai muslim tekenging wantun cobi-cobi ngantunkeun sholat tekenging. Secara sengaja tekenging. Dina hadis mantaroka sholata salasata ayyamin amidan muta'amidan ya. Hilap deui. Sanes, sanes, sanes. Pakod kaparo. Pakod kaparo. Sajalma anu ngantunkeun salat tilu dinten, tilu waktos secara sengaja, maka eta jalma dihukumi kafir naudzubillah. Kumaha upami urang dimautan ku Allah keur teu salat atos ngegelenceng kana neraka. Ya. Hijidai waman taroka sholat mutamidan kataballahu ismahu pajajak huwa ya si ibu manya man taroka sholata mutamidan sanes pajajak huwa ya manya kataballahu ismahu ala babin nari mimman yadhuluha.
naudzubillah. Jalma nu tos salat sakali ngahaja hoream we atos. Maka nami eta jalmi ku Allah dicatet dina pintu neraka. Miman yadkhulu yadkhuluna termasuk jalmi nu bakal lebet kana neraka. Lasar di rumah sakit, tok. Kamar mewah tuan anu buka ka jero nya ya tuan eta. Ya mah sanes di rumah sakit dina neraka naudzubillah. Kumari sakit itu para ibu nya urang sing wanti-wanti teu kenging wantun ngantunkeun salat. Para ulama sepakat jalma nu ngantunkeun salat ngahaja bari mengingkari kana wajibna eta teh cenah faqad kadzaballahu wa rasulahu wa ijma'il ummah fa huwa kafirun murtaddun anil islam ittifaqan. Jalma nu ngantunkeun salat ngahaja eta teh geus ngabohongkeun Allah, ngabohongkeun Rasul, ngabohongkeun kesepakatan ulama, maka eta jalma tos kafir kaluar ti Islam secara sepakat sadaya ulama. Mataklah ulah lalawa ora salatna. Naon margina para ibu, para bapak, salat teh ibadah anu paling puncak. Sehingga jaga dina poe kiamah. Amal urang anu selain salat gumantung kana sae sareng teu saena salat. Saur Kangjeng Nabi, awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-salat. Idza saluhat saluhat sairul amal wa idza fasadat fasadat sairul amal. Engke teh para ibu, para bapa nupang payuna dihisab ku Allah teh di poe kiamah adalah salat. Upami salatna sae amal nu sanes moal kantos di parios deui cekap kacanak sae ku saena salat. Wa idza fasadat upami salat reksak fasadat sairul amal, maka amal nu sanesna moal kantos di parios deui cekap kacanak awon kumargi awonna ibadah salat. Para ibu, para bapak, salat mah bujeng-bujeng ditinggalkeun, urang ngalaksanakeun salat tapi lalai, geus bakal diancam. Pawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahu. Cilaka anu salat, komo nutu salat? Sim kuring tafsiran bubuh telepat pideun jalalen, sahun teh kieu sahun teh sahun teh. Allahu akbar Allahu akbar, ah kerek karek adan. Nah, terus ayeuna salat teh dahir eta sahun. Allahu akbar Allahu akbar, kagoklah pagawean saeutik deui sahun eta teh. Ngan pela aya keurengan nanti Imam Syafi'i langsung upami urang jalmi anu sibuk aktivitas ketika nguping adan teh langsung niatan ah kewe jam sakitu netepanana eta mah bakal dihapunten. Saur Imam Syafi'i. Jik bari milih mana? Jigana bakal seueur pilih cek Imam Syafi'i nya. Upami tiasa mah palawagi kedah dur cong teu kenging cong dur. Beres tempat lor dur teh geus asar deui. Eta mah cong dur eta. Eta mah kirang sae, eta mah sahun namina. Satrasna para ibu, pangna salat kedah diperhatoskeun teh sabab salat mah seueur pisan kaistimewaan kaistimewaanana seueur pisan. Kahiji salat mah diparentahkeunana ku Allah henteu ngalangkungan malaikat Jibril henteu, tapi langsung anjeunna dipanggil ku Allah kana hiji tempat Sidratul Muntaha bujeng-bujeng jalmi biasa malaikat Jibril oge badana moal kiateun kanggo menembus Sidratul Muntaha, tapi jiwa salira Kangjeng Rasul mah kiateun eta mah ku Allah dikersakeunan. Sementawis Allah bade miwarangkeun selain salat mah langsung we melalui pelantara malaikat Jibril. Tah ku kitu teh sing kahartos kurang bahwa ibadah salat teh ibadah anu sangat istimewa dugi ka Allah. Henteu seolah-olah teu percanten ka Jibril, Allah teh seolah-olah langsung Kangjeung Nabina dipanggil. Ya. Ieu istimewa. Kadua, ibadah sholat mah dina hadis as-sholatu imaduddin. Paman akomaha pakod akomaddin. Wa man tarokaha pakod hadamaddin. Ari sholatnya tihang agama,
jalma anu salat berarti paratos memperkokoh agama, jalmi nu ngantunkeun salat baratos ngaruksakan agama. Katilu salat anu hadis tadi awalu mayuhasabu bil abdu, amal yang paling pertama dihisab ku Allah. Kaopat, ibadah salat teh bakal ngabersihan jiwa tina kokotor-kokotor dosa. Tina hadis as-shalawatul khamsu wal jumu'atu ilal jumu'ah wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun bainahunna idajtulibatil kabair. Ada salat anu lima waktos antara subuh sareng lohor, dosa antawis subuh sareng lohor dihapus ku salat lohor. Urang asar antawis lohor jeung asar dosa dihapus. Dina sadayan mah ara'aita lau anna naharon bibabi ahadikum yagsilu minhu kulla yaumin khamsuna marrotin khal yabko min daroni sayun. Cina upami teamah di payunun bumi aranjen teh aya wahangan anu herang. Teras aranjen ibak sadin nanti lima kali. Kinten-kinten cek rasul kokotor-kokotor dina awak anjen bakalnya samual. Sanes ka ibu, ka para sahabat. Saur sahabat, qalu layabqa min daroni sayun. Moal cenah Rasul, moal aya nyesa kokotor dina badan Nabi sakdikdikasan upami sadinten ibak lima kali. Saur anjeuna padzalikas shalawatul khamsu yamkhullahu bihinna al khotoya. Nya kitu deui salat anu lima waktos Allah bakal ngahapus kusabab eta salat lima waktos sadaya kokotor-kokotor dosa nu aya dina badan urang. Satrasna kaistimewaan salat teh tanha anil fahsya wal munkar. Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Sayaktosna ari salat teh bakal mencegah pelakuna tina perbuatan fahsya sareng perbuatan munkar. Para bapak, para ibu, ari pahsa teh saur para ulama dosa-dosa nu aya hubunganna sareng sek. Eta pahsa. Ari munkar mah dosa umum. Nah, kumargi salat teh sapertos kitu, maka urang sebagai pemeluk anu diwajibkeun salat, maka urang kedah ngutamikeun sedah nganomer satukeun kana ibadah salat di atas ibadah-ibadah anu sanesna. Dalam rangka Isra Mi'raj panginten kaum pamaget isrona ti bumi ka masjid, mi'rajna mah sok di masjid teh sing cengeng ka Allah ibadah. Eta minangka Isra Mi'rajna. Dari ibu-ibu mah teu aya parentah netepan di masjid teu aya. Kan upami ibu-ibu bade di masjid mangga teu kaeng cara mangga. Mung saur Kangjeng Rasul, khairus sholatin nisa fi qori buyutihinna. Ari pangsae saena netepan istri mah di kamar bumi masing-masing sanes di masjid. Sekalipun di Masjid Nabawi tetep saena mah di bumi kanggo ibu-ibu mah. Tapi upami aya ibu-ibu bade ka masjid teu kaeng dicaram. Ya, asal diwidian ku carogena gitu teu kaeng dicaram. Satrasna para ibu di samping urang ngalaksanakeun salat fardu oge urang ulah kakantun sholat-sholat sunnah. Aya hadis kieu. Man sholla isnatay asyara rak'atan fi yaumihi wa lailatihi buniya lahu bihinna baitun fil jannah. Sajal manu sholat sadinten sawengita sholat sunat 12 rakaat. Maka eta jalmi bakal pangbangunkeun bumi di sawarga. Eta teh salat sunah. Imam Tirmidzi nguraikeun anu 12 teh 2 rakaat sataacan lohor, 4 rakaat saatos lohor, 2 rakaat sabada magrib, 2 rakaat sabada isya, 2 rakaat sataacan subuh. Janten upami disimpulkeun mah rawatib anu muakkadah. Tah minimal eta para ibu, para bapa tong dikantunkeun minimal eta. Ya, tami wa witir kada witir ulah. Kan orang umumna bermadhab ka Imam Syafi'i.
tapi kadang kawis ngankur bermadhab bae ari ajaran Imam Syafi'i tarapatos diamalkeun. Saur anjeuna innila urohisu ala ahadin bitarkil witri. Saur anjeuna. Sanes Syafi'i sanes mah saur Imam Syafi'i. Kuring moal mere kamurahan ka saurang oge pikeun nyalkeun salat sunat witir. Saur para ulama hadis, salat witir teh nomor kadua sabada salat fardu. Janten atuh dalam rangka ningkatkeun ibadah salat ka Allah, maka salat teh ulah mung sekedar nyekapkeun ku ka parduan unggul tapi tamihan ku pasunatan-pasunatanana. Sabab dina hadis qudsi, salat sunat teh bakal berfungsi namalan salat fardu. Saur Allah dina hadis qudsi kepada malaikat, cik tertinggal si ieu yeuh, kumaha yeuh aya salat sunatan teu? Saur malaikat teh aya cenah Gusti aya salat sunatan, sok salat parduna tamalan ku salat sunat. Nah, janten urang teh bakal mulus jaga teh kitu mudah-mudahan nya. Ayeuna pertarosan ka hiji. Siap nya. Ieu mah rada panjang, ieu mah wios rada panjang nya. Mangga pangnyebatkeun di antara sekian banyak kebiasaan orang Arab seatacan seatacan Islam. Sok si ibu itu wae tuh. Hah? Oh, atos namanya. Ah, gagal tuh, gagal. Sim kuring hilaf ibu itu atos. Urang geutas pertanyaan, urang geutas pertanyaannya. Urang geutas pertanyaan. Ari sing muring teterak tadi teh atos ibu teh nya nomor 2 nya. Tos satuna masik. Pangjebatkeun maksad ibu ieu atosnya punya, atosnya. Tetap. Enak mah mal mohon lah. Pangnyebatkeun manawi maksad ayat hafidu alas silahkan neng anak kuda ya anak kuda mangga mohon alas salawati terus memperhatikan syarat rukun dan iya, laras lah. Kita nomor hiji, laras nomor hiji, alhamdulillah. Rada panjang kita namanya. Rada panjang. Kasar teh kantun 15 menit dinya. Lah. Saterasna masih kena dalam rangka ningkatkeun ibadah salat. Khususna kanggo pamaget diupayakeun pamaget mah nunamina salat fardu teh teu kenging munparid. Ya. Sakali deui ka bapak-bapak nunamina netepan fardu mah diupayakeun teu kenging munparid wae teu kenging. Bahasana aya wae nya. Berarti sawaktos-waktos mah osok. Saterasna aya hadis innal abda la yuktabu lahu min sholatihi illa ma hadoro kolbuhu minhu. Sayaktona seorang hamba mual dicatet pahala sholat iwalti upami manahna hadir dina waktu sholat. Berdasarkan hadis ieu sholat diganjarna ku Allah ngankur sebatas hadirna husuna mana orang ka Allah. Janten upami orang husur teh keur Allahu Akbar sakitu diganjar. Cik ibu tikawit takjir deui ka salam tos tiasa husu. Sami simuring sami. Teta simuring Allahu Akbar hilap kunci motor. Tos Allahu Akbar mah oh dina anu. Eta tawis teu acan husu. Tapi para wargi terutama kanggo bapak-bapak saur para ahli hadis hadis nu mete cenah hadal hadis mahmulun ala sholatil munfarid
Ieu hadis teh nyaeta salat seorang hamba moal ditampi, moal dicatet palana upami eta teh lamun munparid. Upami berjamaah mah moal kaganggu bade husu bade teu husu di berjamaah geura tetep 27 padilah bakal karang. Saur ulama salaf di kalangan para sahabat anjeunna nyarios kieu. Allah Subhanahu wa taala dina waktos nya dina waktos salat berjamaah Allah bakal memperhatoskeun kana manah imam. Upami imam teh keur tepana teh husu, maka makmum otomatis bakal sakompet daunkeun dinilai husu. Ya. Upami imamna teh malaweung da keur gaduh masalah jang isuk teu gaduh beas nya. Maka Allah bakal ningali kana manah para makmum. Piraku ti sekian jumlah makmum oh saurang-urang acan anu husu piraku. Aya we sajalmi nu berjamaah aya 300 imam teu husu anu sanesna teu husu aya sajalmi khusus kacana kausuan anu sare teh kawakilan ku sajalmi. Taya pentingna berjamaah. Upama teh sadayana garoblok ieu mah nya. Manita aya saurang-urang acan nu husu keur salat teh ta Allah. Upami satu jemaah berjamaah teu aya saurang-urang acan husu, maka Allah ningali kana kumpulna berjamaah di masjid. Janten padilah berjamaah bakal utuh, moal kakurangan ku pedah teu husu. Nu mawi para bapa, para ibu sim kuring mah sabada uninga keterangan-keterangan tentang berjamaah, alhamdulillah nu namina salat fardu asa hese teu berjamaah teh asa. Nah sababna sabab singkuring mah teu gaduh damel. Salilinten aya di pasantren rek naon deui atuh mun teu kitu. Alhamdulillah. Ya. Palawargi dina hadis ya majang ngabibita we piraku teu percanten kana hadis rasulnya. Saur Kangjeng Rasul man dawama alas shalawatil khamsi fi jama'atin a'tahullahu khamsa hisolin. Sing sajal minus sholat lima waktos bari diberjamaahkan maka Allah bakal maparin lima perkara. Tanya sing kapita. Kaiji yarfa'ullahu anhu doikol aisy. Kaiji Allah bakal ngalengitkan kaita jalma tina kasusah hirup. Aduh iya mah simkuring. Karaos ku simkuring. Karaos kan kakang muhtah simkuring mah. Urang kampung bager seunu kataripu ku simkuring. Nu nawaran bumi, nawaran sawah. Ya. Padahal upami dibuktikan mah simkuring. Henteu sabenghar sapeuleuh disangkakeun. Kan pada simkuring mah jembar mana konaatna kuat. Ya. Mungkin eta diantaus kabarkahan berjamaah. Alhamdulillah. Ti sadek simkuring ngamalkeun salat berjamaah can pernah susah hirup can pernah. Eujeung ku Gusti teh upami mana kretek asa hayang anu teu lami ngabuktosan. Kan pedan teu gawe duh asa hayang kawin deui tante eta mah nya. Karunya bisi kabuktosan karunya. Ieu mah palawargi hiji conto murid simkuring Haji Yayan urang Cicariang. Anjeuna gaduh konveksi di Bandung 600 padamalna di Cicariang 1000. Saur anjeuna abdi mah cenapa teu pernah ngoder barang buatan abdi teu pernah. Tapi justru para pembeli datang ka abdi ngantri hampir teu kabagian. Taun sieun ge eta rasana abdi mah Pak kapagawe nu namina salat wajib berjamaah. Ya di pabrik nya si muring teh di waktu hayang ngabuktikeun bari tanpa nepangan ka anjeunna sulusup ka masjid. Laras para ibu para bapak setengah jam deui waktu lohor bel dibunyikeun budal ti pabrik langsung warudu langsung ka masjid. Beres we abdi teh beres sarta namanya nepangan ka kantor. Nah Pak ieu ka dieu tadi sih tengah teu diheula hayang ngabuktikeun bener teu cenah teh. Duh untung cenah Pak abdi konsisten cenah abdi mah. Laras sarua anjeunna cenah sabada abdi mengembangkan sholat berjamaah alhamdulillah orderan teh sanes abdi nu init-initan kamana kamani justru di Jakarta di Bandung di Cirebon sarumbing ke abdi bahkan hampir teu kaladangan.
Tetepikeun ngabuktoskeun leresna cariosan Rasul yarfa'ullahu anhu doiqal ais. Jadi malah leuleutih kanan sim kuring teu pernah susah hirup. Mata badan sim kuring rada lintuh sakedikna. Tapalurah ge lintuh nya. Nya kan ari jalmi mah kumaha penampilan. Lamun penampilan pikeronya teh susah hirup teu. Ari lintuh mah moal katawi susah hirup moal nya. Hiji teh eta. Kadua saur Rasul wa yu to kitabahu biyaminihi. Di saat jaga di akhirat urang dipaparin kitab catatan amal maka nu bakal lambi teh langsung panangan katuku. Ya. Tawis dina alwaknya kalebet ashabul yamin. Tafsir Jalalain ashabul yamin teh nyata man yu to kitabuhu biyamini mangga dina jalalain. Eta tawis bakal pibagjang. Dua. Katilu wa yamurru alas siroti kalbarkil hatib. Katilu bakal melewati sirot. Kan jaga tepala ibu sirotnya dibentang kenti mahsar ke surga. Di tengahna neraka. Mahsar ya neraka ya surga. Sadaya jali pasti bakal melewati atas sirot. Lemes salengka gejebur ke neraka. Di tengah-tengah gejebur, bahkan lo baru masalah yang kali ke surga gejebur. Tajal minu rajin berjamaah mah dina siratna teh cepet lir ibarat kilat luar biasa. Eta barokah berjamaah. Nomor kaopatna wayar pau anhu adabal qabri. Allah bakal menghilangkan siksa kubur. Di kubur teh para ibu aya siksa sareng aya nikmat di kubur teh. Nomor kalima ini paling penting wayadkhulul jannata bigoiri hisabin bakal lebet ka sawarga kalayan tanpa dihisab. Ieu padilah salat berjamaah. Berdasarkan hadis anu kasebatna teh mudah-mudahan urang sadayana dipaparin hidayah ku Allah kanggo tiasa salat fardu bari diberjamaahkeun. Ari istri mah teu aya kewajiban di berjamaah. Wong padilana sami bakal kaing padilah sapertos pamungkeun. Padilana teh ieu ngadorong saruh. Tah kitu nya. Cerdasnya si ibunya. Jantan ibu matos we ngageing-geing caroge we. Pak ieu lohor tah kitu. Eta diganyar sami pahalana. Eta kalebet kana man sanna sunatan hasanatan palau ajruha wa ajruman abila biha. Ya. Satrasna aya khusus pahala upami urang sholat isya berjamaah sami sareng ngalaksakeun sholat setengah wengi. Upami subuh diberjamaahkeun sami sareng ngalaksakeun sholat sunat sawengi jeput. Seueurlah padilah sholat berjamaah. Satrasna para ibu para bapak sabada rengse Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra sareng Mi'raj nya enjing-enjing dinten harita Kangjeng Rasul nyumpingan kaji tempat di mana eta tempat teh tempat ngariungna orang kures. Rasul sumbing kadinya nyadi tes ku Abu Jahal dan kawan-kawan di tes. Cik cina Muhammad lamun anjen nges ka Masjidil Aqsa cik pangnyebutankeun sabaraha pantokna sabaraha tiangna sabaraha jendelana. Memang waktu sarita Masjidil Aqsa teh asing Rasul can pernah. Ari sebagian bangsa Quraisy mah aya nu pernah kadinya. Nya ku Allah teh langsung videona teh langsung. Di eta oh tiangna sakitu, pantona sakitu, janda sakitu. Wah bener Rasul Muhammad. Cik Sina Muhammad kira-kira kompuy Mekah ti sam kadieuna erek jam sabaraha? Jumlah onta na sabaraha? Oge jumlah muatana sakumaha? Nyak Rasul jelaskan jumlah nasakye, nya muatan nasakye, sumpingna pas terbit matahari poe anu nupang heulana onta nupang orana. Pek teh leres tepat sareng naon nu ku Rasul diungkapkeun. Rasul nuju Mi'raj nuju Isra nya ari orang Mekah teh nuju
nyenak onta, terus aya muatan dua karung, aya Rasul ngalangkung, ngagurubuk onta na teh. Ya, anu keur di tenda Rasul maca salam assalamualaikum. Tah saksi-saksi eta diungkapkeun dina waktu sareta. Oh nya kuring pernah nguping Rasulullah maca salam. Onta kuring pernah ngagurubuk jalannya. Kumaha tah? Tekad Abu Layyan bener cenah Muhammad, sihir anjeun mantep luar biasa. Da geuning anu edan mah teu kapalang edan ya. Itu luar biasa. Nyatuh bring ka Abu Bakar. Cenah Abu Bakar Muhammad teh kieu-kieu beuki maca gelona Muhammad teh. Naon kitu? Kieu-kieu. Yeuh kuring mah nu leuwih ti kitu cariosan Muhammad, sim kuring mah bakal percaya. Komo ari sarabia mah teu aneh. Merak harita keneh Abu Bakar gaduh gelar naon? Asidik tiwangkin harita. Sehingga akhirna ku peristiwa Isra Mi'raj teh nu imana dangkal mah kalapir deui, anu imana kuat mah beuki mantep ka imananana. Eta panginten diantawisna, nya diantawisna. Oh, pasa ah. Bro teh rek hikmah Isra Mi'raj nya datos janji. Rupina mung tiasa sakitu, mudah-mudahan tikawit dugi kahir aya manfaatna kaon sadayana. Hadaniyallahu wa iyyakum ajmain. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.